Geus eta mah karalem kieu nya. Apa apa situasi gunung beda di rumah. Kan kamari mah urang di gunung itu nya. Ari urang garacor itu mah. Eh, meni sok Ya Allah, sudah alus ah. Disimpan di rak. Nya ceu Oli alus. itu Allah. Ada situasi rumah kan ini. Sama tidak sama-sama. Nah, kan dibuang, nah kan dibuang, nggak dimasukin di rak. Gandeng. Tadi buang saya. Akan kieu nyimpen ya Allah. Oh, kirain Tolong dibuang mati dieu. Coba nih sakatu kalalam gitu. Hore. Tuh marah Rija hari ibu depan lama ibu diedit teh jadi slow mo. Cari yang lain, cari yang lain. Urang gerak gagah teuing teu meunang. Aneh. Kalem teuing teu Ulah. meunang. Aduh, Nah, anehnya ada biasa lagi.